Iya. Tadi kan nu teu dimenangkeun teh ketika menyekutukan Allah. Ketika orang boga niat lillahi ta'ala ternyata kacampuran ku keduniawian. Tak ayeuna kumaha pertanyaanna ketika orang aya orientasi keduniawian terus dicampuran ku lillahi ta'ala eta kumaha? Cek orang ketika kabeh ge dibalikin ka lillahi ta'ala duniawi ge leungit da kabeh posisina walaupun memang itu ada tingkatan tapi dengan diikrarkan manehna komodi di hate ketika ngomong lillahi ta'ala kabeh maka kabeh eta walaupun tadi aya da sekecil apapun karena di ujungnya memang geus keyakinan tinu hate manehna antar hate lisan pikiran lillahi ta'ala kabeh terhapus. Oke. Terus lain-lain misal contohkeun nya contohkeun si Mas menggali kubur mimitina mah orientasina resep gitu. Orientasina resep tapi lila kalilaan Sholawat ketumpangan tah kulillahi ta'ala. Kita kan pertamana keduniawian ku resep karena didinya bisa heureuy gitu sosial loba lah tetek banget posisinya di dinya kan memang posisi status di posisi nasi mas di dinya sosialisasi berarti kan hablum minanas ketika dibalik ke kadinya hablum minanas hablum minallah double. makanya ketika ada lillahi ta'ala tapi ketika walaupun orang pemikir ke dunia nggak posisi lillahi ta'ala di dinya ayat tumpangan dunia kabawa karena lillahi ta'ala dah kabeh-kabeh tengah ada bernaon mengharap ke ridona walaupun pada hakikatnya tekudu orang berharap itu bisa Allah kasih ridho cuman antara ridho itu bisa dipercepat sama diperlambat sampai kurun waktu tertentu itu yang menjalankan kita sama pemacaran bisa Allah ngasih ridho supaya tambah ridho dari kita lagi semua ini ridho illa bihi Kumaha Nah, ieu pertanyaan urang itu harus dijawab. ku batur apa mewakili Mustami wae sampai. bahkan segoreng apapun niatan orang tapi dibalik itu niatan dengan lillahi ta'ala tapi dengan harapan ngaluruskan ke jadi maka ketika mereka langkah naon urusan dunia kita dibalikin ke lillahi ta'ala ke ujung-ujungnya orang berharap tawakal walaupun orang belum bisa bertawakal tapi dengan niatan eta dengan adanya lillahi ta'ala asalkan tahu sejauh mana lillahi ta'ala walaupun itu cuman lewat ikrar di mulut saja paling tidak itu kita mengakui bahwa kadang karena apa nah, karena orang tambahan deui tadi kan ruang lingkupnya cuman lillahi ta'ala orientasi lillahi ta'ala jeung keduniawian tayana orang rada di kompleks deui misal karena lillahi ta'ala terus orientasi keduniawian terus aya berkaitan jeung peraturan-peraturana misal ketika tadi acara pengundian misal ya orang berharap hadiah keduniawian kumaha carana orientasina tadi teh di lillahi ta'alaan gitu terus jeung praktek-praktekna
masukkan praktekna. Nah, praktekna kan berkaitan jeung pikir sesuai enggak? Walaupun nggak sesuai, toh itu ketika dalam prosesnya, walaupun tidak sesuai, nah arana lillahi ta'ala, kecuali kurang menodai lillahi ta'ala itu dengan aturan dan jebakan-jebakan yang Misalkan kieu meureun urang ya orang beli tiket yang berharap orang berharap yang menang gitu. Terus orang teu menang teu meunang kieu eta meureun di dinya meureun eta teh teu disungut wae hati ke bawah gitu. Berarti lillahi ta'ala teu bener-bener gitu. Lamun misalkan itu menang hanya geus berarti lain rezeki. adu nasib. Itu meureun Kepada kita maksudnya gitu mun Pak gue. mengundi nasib. Bahasa Quran nama. Mengundi nasib mah teu meunang eta mah meuli togel. Mengundi nasib mah. tadi seharusnya Naon beda eta. Nggak gitu mah tong diayakeun undian. cuma kan sekedar hiburan, cuma niat lagi kita menanggapi niat masing-masing. Ketika ndek ya tuh menang ngararame. Da orang mah ketika ngomong didinya, orang mau niatan lillahi ta'ala. Abu bunga we. Tapi ketika diniatan lillahi ta'ala didinya geus menang poin plus. Dah ketika menang yang enggak syukur. Berarti rezeki orang teh menang yang geus kae. Berarti menang teu kaget, untuk menang teu kaget itu. Kan cek orang Jawa mah ya, ojo gumunan, ojo kagetan. Ojo gumunan, ojo kagetan. Oke. Tah aya contoh ke berang. Orang kaitkeun tadi jeung kagetan tadi. Tadi kan berbarang kan ada tangga itu ningali aya anu berpakaian nikob gitu lah, serba tertutup. Aya di nya kemungkinan ting miluan, ting henteu gitu apa cuman sekedar Dagang lajo doang apa dagang rumah. Tah mun seumpamana eta miluan, eta kan taruhlah warok lah maehna apik dina berpakaian. Ima duka ima ente arana teh lain eksperimen naon. Ente arana teh coba-coba teh spekulasi. Berspekulasi secara sistem berpakaian maehna apik, terus maehna miluan eta mungkin sebagian kalangan manehna beranggapan bahwa eta tak teu meunang teh karena tadi teh alasanna mengundi nasib. Umpamakeun si emas lah sebagai di pihak etana atau iya lah meh ngomong umpamakeun Pak Dede sebagai salakina terus pamajikanna anu bernikah beta miluan kumaha pandanganna mun ditinjau karena tadi teh mengundi nasib. Misalkan nyaho orang gitu. sing berhadiah. Ikut berpartisipasi. Anu di Ikut andil rumput. meureun aya referensi nu lainnya mun misalkan nyaho orang mah mun sering ngayakeun acara di sekolah gitu. Biasana uang pungutan teh henteu dipeuliikeun hadiah. Hadiah mah beda deui di sponsor. Ini sih ya tadi Uang pungutan mah pakai panitia lah mah gitu. Jadi hadiah itu teh memang terlepas dari uang peserta gitu. Jadi teu kaasup undian teh gitu. duitna Nah, jadi mau diperebutkan ku peserta teh lain perebutan istilahnya teh Uang daftar ya. lain gitu. Memang itu memurni hadiah gitu, hadiah. itu masalah cek lalakina
nyamun tadi acaranya memang murni terlepas dari uang nu karcis teh ya kupon. Itu beda. Uang kupon mah Senyawa kajian pikir nu nyawa kurang gitu ya, sigana mah kadinya meureun. tuh mereka. Tapi kemarin Vicky ngomong gitu, ada sebagian diambilkan dari Kupon. Eta mah paker penting orang ngadengnya di situ gitu. Hari duit kupon mah paling cukup paker melihat dia hiburan doang. di antaranya dan menurut pas pembukaan dia ngomong gitu. Sebagian besar hadiah-hadiah Ya, utama memang dari sponsor sponsor. ada hadiah hiburan yang jadi kembalikan lagi dari ke peserta yang ikut aja. Niat nanon kan orang tuh nyaman Orientasi mah kembali ke diri masing-masing. cuma niatan orang diniatkan ibadahnya bisa jadi ibadah. Bisa nyambung ke silaturahmi, bisa itu bagian dari ibadah. Bahkan itu kayaknya lumayan gitu ya. Ibadah lumayan silaturahmi Silaturahmi wae dan kurang connect. cuman yang menodai didinya seumpama ya mah contoh terjawab itu sih kemari mas menodai ibadah orang dan ketika orang bersalawat adanya nama mamawa minuman ada menodai ketika adanya orang tujuannya beda menang syukur tuh menang kaget ikhtiar aku gusti non bareng ikhtiar Namun orang nggak bagi dua jalur antara orientasi etikot jeung praktekna. Lamun praktekna mah kaciri gitu. Tadi teh ketika orang rek sholawatan niatna, tapi praktekna mau minuman atau Ada niatan. eksistensi identitas. Ya sebenarnya itu pakai masalah lain ari tentang eksistensi identitas. tapi nu bikin memang nu jadi masalah teh memang niatan nemelin tujuan sholawatan niatan mau janjian tak eta menyayangkan Minjem tempat. ke rumah niatna goreng Jadi sebagai bungkus doang kadinya. nebeng paniatan ke batur tapi memang tapi nilai plus nah kajeting niatna goreng mereka bawakan kadinya teman masih baik dalam pencairan kan masih ada sedikit kebaikan. Eta lamun dari segi husnudon parameterna Makanya pentingnya niat dalam melakukan sesuatu dianjurkan jelas disesuaikan jelas. Ketika nilai niat halus dengan harapan hasil akhirnya juga bagus. Tapi kumaha nu merehir setidaknya ketika buka tim hati juga aku beda halnya dengan pernyataan goreng walaupun semuanya itu melakukan proses
tingges geus kajawab kabeh. Ya sebenarnya teh kita mah guruna teh saling mengingatkan lah, saling tulung menulung, saling mengingatkan, halus gitu. Bahkan orang teh yang dikritik, ku sawai ku sejagat teh yang dikritik orang mah. Sok kritik orang gitu. Orang resep dikritik teh gitu. Bebas ngeritik orang mah. Seperti halnya iya tah sering ngeritik urang. Orang mah Itu bebas gitu. kemesraan. Pedulian. Kepedulian itu. Kritik itu. Iya. Orang namun sering dikritik, pusing orang teh lepas kontrol Pak itu. Lepas Tapi kontrol. kieu tadi masalah tadinya. Orang rada berat. Ini masalah RT kan santai mencakup orang banyak. Amanah nate gitu. Mungkin teguran bisa jadi teguran dari kejadian atau mencek orang gitu ya. Mungkin selama iya orang memandang status RT teh kurang serius meureun orang teh apalnya bisa jadi Oke, mau dikritik ke status bahwa eta status RT, bahwa eta status wakil Karang Taruna, bahwa eta sebagai anak di keluarga yang meninggal. keluarga itu can eta mah tadi teh RT teh status RT. Boh orang status sebagai diri orang sorangan. Opat aspek ieu opat-opatna ngeritik urang gitu. Baik jika membahas urang mendingan. Kajil Gambaran lah ya perkabehan jadi orang teh jadi teh penting ieu teh posisi teh sebagai salatabis nu udud teh salatabis kolot foto profil orang nu kamari lucu cuman ketika beungitna kolot asa jadi teu lucu sih salatabis teh kaina mas yang dikritikna dina aspek mana Bebas. Orang yang dikritik. nya ieu heula tah biasanya ngeritik orang ayeuna ngeritik mas Orang mah yang dikritik. supaya Lamun aya batasan, lamun aya batasan-batasan, yang can nempo tuh dah mas. lamun aya batasan-batasan batas. Kurang dikritik. Iya, misalkan orang yang ngomong ke Pak Didik masalah ngeritik canggung, yang ngomong ke Pak Uki canggung, ngomong ke Pak Asep canggung. Yang kedua dikritik orangnya. canggung kumanda selama ieu rasa mah mas rek ngomong naon selalu diutarakan gitu maksudnya teh maksudnya orang berhenti mas orang udah canggung ngomong gitu Eta obrolan teh perlu dinetralisir teh. Sebenarnya sesuatu yang terpendam itu. Muncul urang gitu. Jadi biar nu terpendamna leungit ngopilah. seperti kieu mas biasana menunjukkan sikap kritis teh kadang melalui omongan lamun teu melalui omongan melalui sikap atau melalui sanepan tak ieu teh Tah kieu lamun hayang tujuan lamun hayang mengkritisi lewat sanepan yang ngumpul-ngumpul ya. Urang teh di imah. Ya, dompet urang murah. Kemarin urang geus ngomong di saung teh. Ya. Urang neangan di dieu. Urang dompetnya murah karena kamar orang poek. itu Urang neangan di dieu caang. geus jadi karakter orang Indonesia. Jadi berarti mas orang Indonesia Orang Indonesia urang mah. pantesan Sing penting muka-muka. ngomong-ngomong masalah dompet lenyit kayak ingatan mas Kumaha. lancet lenyit dompet ya Gimana, Pak? kamari ini murag beren nanti jelas gitu lenyit di mana kan di jalan terus saya rek nanyakan ke saha Nanti kena jawab wah.
dompet orang mah leungit di kamar orang kan poek. Orang di tayangan di dia suka kepanggih dia teh. Kulantaran aya jelema meureun nanyakeun ka nu di dieu ningali dompet urang teu gitu. Malah di dia teh kuduna nanya, "Mas keur naon?" Nyangan dompet. Murangna di mana? Di imah di kamar. Coba tangan heula di kamar. Gitu. Kamar orang poek, orang yang nyangan di dia. Itu aing mah. Nge setiap nu liwat tanyaan. Boteng manggih di jalan. Nah, lamun orang nanyaan, "Mang nembok dompet orang teu. Murangna di mana tuh? Di kamar." Gelo sia. Dompet murak di kamar tangan di dia. Udah geus. Nah, orang nungguan ditanya, nungguan dikritik aing mah. Yang Belum kritikan. kamar loba nu ge. Lu ngita di kamar, nyanganna di dieu ya. Berarti kan eta pertanyaan tingkat dewa itu mah. Dikritik. Kalian dikritik pertanyaan itu kan. Oh, Eta mah sebenarnya ada jawaban di sorangan ketika sorangan. Lamun misalkan orang di dia nyangan dompet murakna di mana Mas? Di kamar. Ini set gelo. Kunang di tangan di dia. Oh, memang gelo aing teh. Kan nunggu jebakan di pertanyaan sorangan. ya lamun kanu digulibetkeun kanu dialektika eta leuwih dalam. Sebenarnya ieu ngeritik. Terus satu sisi ngomong hayang dikritik, sisi lain mah sebenarnya mengkritik. Ngritik saha? Nyetinya Nyamun orang bukan niatan ngritik, berarti ku Gusti Allah cari kanan orang. Itu. Bahasana budak kemarin gimbal kumaha? Bicara boleh. Bicara sambung teh naon teh? Bisa jangan takabur. Bicara boleh tak Membanggakan diri sendiri itu enggak apa-apa. bicara boleh takabur, tapi hati tong takabur. Gitu. Orang mendapat ilmu. Pak. Bisa eta. Makanya kadang kieu Dari pesan dari anak jalanan. orang kieu oge nya. Urang kita mah mencari pembenaran. oke kadang ya aya nu bener-bener Kalau kurang dikritik eta heeh. non istilahnya statement eta tah. Bicara boleh takabur, tapi hati tidak boleh. Emang hati takaburna kumaha. Terus berbicara itu hubungannya jeung etika gitu. Etika itu hati. Etika itu Tinggal syariat. Nya sarua eujeng menghilangkan syariat. Buah-buah nyentil hati batur gitu omongan. Pusing gitu. Ya nama kurang dikritik, yang dikritik. itu ketika dikritik Bang Don mah. Kurang kadang kieu nya. Tadi kritik meureun. Orang mah kritik kapan teh nyaho. Kurang teh kieu kadang. Urang teh perasaan urang teh sebenarnya kumaha sih? Pak. Perasaan mah ditanyakan ke diri sorangan, ditanyakan Oh, ke batur mah bisa. lamun boleh curhat. Kecuali Lamun boleh curhat ya. coba rasakan kurang dirasakan bisa ente lamun kejadian seperti ini. lamun kita manusia pada umumnya manusia anu disebut manusia itu kan punya hati. Nah, dari kita mau berpikir itu kan kadang lamun ngobrol dipikir heula nya. Terus memikirna masuk ke hatinya. Urang teh kadang kieu nu dirasakan ku urang, Pak. Urang teh perasaan sebenarnya teh buka perasaan teh urang teh. Urang teh buka perasaan teh gitu. Urang maksudnya urang buka perasaan teh sih gitu. Bahkan hati urang teh parem ya, Pak. Hati urang teh cuman urang kadang berpikirna kieu lamun memikir pakai pikiran cek Pak oke endapkeun heula urang lamun bermain ku ieu nya
Kamu sebenarnya apa yang dimaksudkan dimasukkan hati Waalaikumsalam. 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 Kita ngerampok kemana Pak? Pakai cadar. Bis berjalan. Siap. Siap. Ngajak aku bisa dicarakan musik apa? Bisa pindah kan itu. Ayo. Siap, insyaallah. Enggak. Toh wani di jero kandang nawai. Mata bingung. Jadi sama Mas. Hah? Dijemput man. Tapi Biasa. motor mana ya? Nah, motor yang gerung. Lanjut. Tadi. Tapi orang kamari kejadian momen terakhir pertamanya kan orang versi nanya dis beres momen eta burit-burit kan rek baralik tadi kan. Sepiki nanya oke milu mau ke Pondok Bali. Orang aku masih Egi milu ayo mangkat teh yang semangkat aya istilahnya kan budak terek ka Pondok Bali teh istilahnya sanggeus 20 lelah gitu yang istilahnya mun cara uyah dikalautkeun kumaha sih Netral. nah menetralisir Menghilangkan sakadinya, capek. kalau teh itu hayang leburkeun penat di jalan teh garelo anu nyetiran ugal-ugalan terus Meluangkan kebahagiaan. Dan alhamdulillah acara teh guys sukses gitu. ini hampir wae di jalan keneh ge Dek ieu. jalan simpangan geus ban sabelah gejlog Namun dibalikkan di kana firasat naluri sebenarnya geus ada tanda-tanda cuman orang perang ngeureun respect. terus nepi ditu nya orang ge geus aya gitu pikir wah titi awal kan mantap orang Teu nyaman ya gitu. mantap orang kumaha si Egi gitu. Orang kan didinya sebagai kolot meureun. Besingan budak kebablasan teuing. Ya, meureun orang berfungsi sebagai rem doang, rem barudak. Nya iya lamun ieu pokoknya. Sebenarnya Pak Umi dulu Pak Oki kumaha segi kan gitu. Halus. Itu. Nya Pak Oki tadi bagi segi anu kumaha segi tadi itu Pak Oki baru sebagai kolotnya. Nya guruna teh ngomong. Nya ayo hati-hati we gitu nya. Itu. Lamun tong sebagai segi ieu cerita umpama. Ada misalkan kieu Pak Oki. Nya proyek des ngomong mulai dari 35 ya, cerita ya orang mulai dari 35 saya nggak bisa segitu ya enggak Pak lamun tuh bisa gitu kita ketemu di lapangan Bapak belum tahu masalah pemanukan namanya pembangunan terus tembak ya enggak bubar jatuh nominal 20 tilu ya terus tinu 20 tilu teh ya dasi pikir tanggung jawabnya gede sebagai kabeh nge-backup teh ya diomongan ku si Waduk ku si Cecepnya duder iya dua nana teh tilu nana teh iya kumaha duit teh rek naon jebret dikumpulkeun 5 orang jebret kieu ya geus saya cara kieu iya tedeng aling-alingna nya Ima sebagai pembackup ketua Karang Taruna kecamatan isi teu iman teu asina Ima cuman dibere bagi tilu geus tanggung jawabna misalkan lamun urang nu nyaho pernah abang ijuna pernah ditu nya tah si pikir ditu Karang Taruna desa 2 juta ieu 2 juta lamun urang zaman urang harita nya 2 juta teh dibagi tilu ya teh urang si Egi si Piki ya iya dibagi tilu nu sisana pakai beli kopi biaya operasional 10 juta ya buat lembaga iya nya mahi kurang mah 2 bulan ya
nu sejena karena anu bang masjid musola orang teu minta sepeser pun tanyakan si Piki lamun orang harita pokoknya dusta bagi tilu iya bagi tilu orang teu minta sepeser pun tanyaan Piki hirup kene tah di dinya teh makanya orang misalkan naon si Eki bisa masuk bisa henteu bisa masuk bisa henteu oh di dia tak masalah makanya kita beri nominal meh tenang tadi dinya nya karena orang lain halangan misalkan pemajian orang yang nyebut haji kodir lantaran kadi itu orang masuk orang mah kumaha perasaan kumaha si pikina kedewasaan gitu terus tiru naikin status deui lamun orang menang sakit pikiran orang tuh kan si pikir kadang SMS gitu ya tapi sebenarnya jebakan Allah ke orang terus nempuk makan kieu nah waktu keributan susah lapangan di poli ngomong di lapangan kieu mas ka dieu kieu orang kayak memikirkan bebannya setidaknya tanpa sepengetahuan si Piki orang ngasro ka dieu Mang Wanda orang minta tolong waktu final hadir gitu pangjagaan kentu apa si Piki nyaho orang ke nu buka empang ngomong ieu mah diberi hiburan ku Pak Lurah menang kunaon diribut tinu orang-orang diamplokan ku urang apa si Piki perlu nyaho da urang mah teu diomongkeun gitu nu setelah kabar makan ayo mas makan ente di bejaan misalkan apakah orang ya ente orang mah bahkan orang kekrulingan berbuat kiki mah orang mah teu nyaho makanya orang rek menanyakan masalah orang mah buka perasaan teh sih apa otak orang teh geus konslet gitu Terus misalkan lamun boga perasaan rek nuntut ente ieu mah cerita lara-laranana dibandingkan orang keur harita ya keur harita sekarang taruna harita jeung ayeuna semakin kadi teh makanya orang yang dikritik teh bingung kadang itu Pak nya kan pertanyaannya orang boga perasaan teh sih ya punya manusia terus ketika punya perasaan salah nggak sih ketika orang menuntut nyentong menuntut Nya- misalkan kita contohnya orang udah dilakukan orangnya nempuk anjrit makan alhamdulillah untuk ubar tah alhamdulillah bisa alhamdulillah acara geus marem ih lamun urang aing harita ya ditemu koplok tengah bareng aing teh seneng eta mah pakai perbandingannya terus kieu kadang orang ngomong kecapruk mas terus gimana padahal orang tos remi ya terus di pengajian kayak ngebobodonya orang nyata teh dibalik sukan weh kayak orang ke pengajian jadi yang pengajian tadinya dosa jadi ente itu orang yang melanggar hukum itu ahli hukum eta mah nyindir mas tama nyindir apa jadi Hotman Paris jangan gitu. dipelintir Minta dipelintir. itu sindiran kata-kata sindiran jadi jangan diterapkan orang untuk melanggar hukum gitu itu sindiran buat mereka yang membuat hukum tapi mereka melanggar gitu ketika Gus Bahab bilang yang mengeluh itu pegawaian wali gitu eta bisa jadi itu sebuah istilahnya kajian untuk dikaji terus sisi lain mungkin itu kritikan dari duka Gus Bahab menyadari duka henteu titipan Pak Dede geus bagian udah akan Gus Bahab teh ya tentang orang mengeluh itu adalah naon Pak Dia nunggu ketika dia makanya ciri-ciri Gus Bahar dia menyombongkan diri tapi tujuan apa supaya tergugah bagi orang-orang yang berilmu semuanya sok nyombongkan gitu lain ku sabab hayang karena memang wawasan keilmuan kritikan bagi dia ketika ada yang kritik kesombongannya dia oh berarti dia mau mumpuni dari segi ilmunya gitu makanya saya ingin mengutarakan kesombongan saya dengan tujuan kita kan orang punya Gus orientasi Bahama didinya karena apa saya ingin jadi
mereka yang mumpuni keilmuan itu mengkritiki saya. Nah, terus tarik ke beberapa menit tadi ketika berbicara orang nyeritakan mas orang lengit dompet di kamar, terus neangan di Nucang. Itu orang Indonesia asli. Bisa jadi itu memang faktanya seperti itu. Sisi lain itu kritikan bahwa orang-orang teh kos gitu. Yang Maksudnya dipikirnya menurut manehna kekonyolan gitu. Tadi nama kan sebenarnya lamun posisi kanu tinu contoh eta. Jadi kalau dipikirkan kekonyolan. Cuman bagi orang yang berpikiran dalam ketika menerjemahkan, dan sedangkan si emas ini niatamu orang yang ngahibur batur tuh tuh leungit tadi yang di nucaan. Nah ketika dinumpaik teka tempo gitu, padahal ada pesan sebenarnya yang tanpa disadari Orang lamun ngobrolkeun kieu mah nya di sepurona seprene teh kadang kieu urang teh. Urang jujur ayeuna nya. Heeh. War di sawung, war di pauki di mana urang lamun keur ngobrol teh sebenarnya teu tara konsen dengan obrolan teh. Tapi lamun pas tapi di bawah PR wae ka imah tapi lamun geus pas tek, bisaan. lamun pas tek gitu misalkan kieu. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu tek. Pas orang misalkan Pak Dik ngecapruk, Pak Dik ngecapruk, Abang ngecapruk urang mah tara bener-bener teliti celi aing ente urang mah. Tapi lamun ke toilet tek, oh gitu Pak. Keur disaung kieu keur di si Abang ngomong kieu dengan semangat mah dengan naonna gitu. Wah ya anu aya nu datang maksudna saya eta ponakanna Habib Lutfi ya. Nah eta mah urang menyikapina kieu. Mun urang mah menspesialkan mah teu gitu nya. Nya urang mah cuman hiji hayang nempo anu nomor 2 setidakna aya sanad nu jelas tembus ka ditu. orang nempo maksudnya nempo we gitu. Maksudnya nempo teh kieu. Lain orang mengistimewakan apa mengagumi teu. Setidaknya orang ningali teh orang untuk ningali Kanjeng Nabi. Nya, orang teh mending we geus ningali Keturunan nama sanad urut-urutanana gitu. Untuk menspesialkan teu biasa sarua gitu. Jadi udah perlu ya, balik gitu. ke hati kita menyepesialkan ya. Kita nggak ke hati sih. Jadi kumaha penilaian we. Cuman dikembalikan lagi ketika kita menyikapi. Ayeuna kieu we. Ketika orang ayah yang mereknya rusak, Iya lamun urang yang nuturi ya malah didenge anu enggeus entong dijadikan hidup itu sebuah beban. Ya. Ayeuna kita nikmati. Ya, entong iya bener, iya salah urang kebebananku itu, urang bebananku iya. Entong, yang penting dijalankan we. Penilaian masyarakat mah pek, penilaian dulur pek, penilaian tetangga deket pek gitu wae. Yang penting kita jalankan. kita berlomba-lomba dalam kebaikan. Tapi nu diwanti-wanti ku urang, tong sampai dilakukan, tong sampai kikuk di perapatan. Itu Hidup adalah sekarang. sekarang. Nah, Masa lalu adalah cerita. masa lalu adalah ceritanya. Jadikan cerita itu jadi sebuah sejarah. Iya. Orang lamun daek heure Pak oke. Daek heure nya tong kieu daek itu pembahasan kieu. Kan maksudnya setan lah. Aing teh sebenarnya ngajawab pertanyaan sorangan. Aing teu membahas boga setan ya. perasaan teu. Jadi poho aing membahas sia. Kieu setan teh kieu. Urang goda kita nyalahkeun setan lah. kita maling semiliar, kita maling yuk pelan orang ngomong nanya coba dari sapi kita maling semiliar, kita korupsi semiliar, yuk korupsinya kalau 2 miliar. Yang geus urang cicing wae enak mah gitu. Nya, urang enak cicing mah embung ngomong. Kan gitu si setan teh nya. Nah, jadi kieu keun bae lah yang ngecapruk. Da dosa ditanggung sorangan aing cicing wae gitu. Kade di dia setan.
Itu arah nama kadinya. Cuman posisinya Tadi bawa perasaan pak gitu. Iya mah humoris serius dan menjurus pak gitu. Tengah arti Bising setan yang mencilakakan jor-jor teh. Iya, data connect mun ngomong coba diukna di degra. Ini sebagai pelengkap gitu. Diukna di degra. Ambe jelas gitu nampona. Sebenarnya teh kieu orang mah sebenarnya izin anak kecapluk teh izin gitu. Nyahon teh tadi tujuan ka mana? Izin orang mah sebenarnya gitu. Kagigir wae teh. Henteu eta mah ada perasaan di dinya udah jangan merasa. Lamun ieu merasa gegir teh mah perasaan di ditu. Urang mah teu merasa naon-naon. itu aing teh tadi menang jawaban halus di pikiran aing. Heeh, maksudnya Dek diucapkeun jeung si Emas. memang sengaja dibuntukeun kabeh teh geus beuki ngomong urang ayeuna mah. Kajen. Tadi teh ampak ada urang sebenarnya teh. Lan kusebab perasaan hayang mencairkan suasana. Hayang mencairkan suasana gitu. Banyolan. Cuman kumaha Pak, serang aing Pak. kritik tujuan ka urang. Kumaha? Nya dieu ka tuh Mas. Kumaha? Siap. Hiji syukuran heula. Halus. Kudu diklarifikasi ya artis teh. Pasti orang teh istilahnya banyak yang memperhatikan. Banyak yang memperhatikan. Yang care gitu. Care. Katakan misalkan nyentuh nama meureun di Allah mengingatkan gitu ya. Nu kadua kan orang geus ngomong baheula ka Pauki ka Mas. Lamun ka urang mah dikritik welcome wae gitu, Pak. Bener. Nuhun wae. Cuman bahasana mending to the point, orang mah jelas gitu. Nyelain si Emas bener. Tah, posisi ngomong enak goreng. Segorengna keri irung teh. entong yang menyakiti. Makana hayang nate hayang gitu lebih dia lebih nyaman tas seperti irung gorengna. Tah. Berarti enak posisinya kieu. Si Mas kan Ieu mah tong ruyuk urang, kabeh tong ruyuk urang. lamun ya. Lamun memang boga tujuan ka urang. Terus memakai cara nu Sanepan. Pasane sebenarnya ada ieu ge istilahna Ayeuna misalkan kieu Pak nya, lamun misalkan nyinggung masalah dompet cek Pak Uki aing kritik Pak Dede nya. Da aing teu nyaho. cing kieu. Kumaha? Lamun urang Mumpung teh ngomong ya. orang ditarini dari mana kieu maksudna kieu masalah dompet. Kita masalah nang geus jelas di dieu. Tapi neangan solusina dibatu maksudna keluar. Padahal masalah geus apa di dieu. Bener teh? Sugan aya solusi dicerita nu lain gitu ngambil hikmah. Bener teh? Kumaha maksudna? tapi pemikiran si Emas mah sebenarnya medangkal hayang ngabodor hayang seuri Oh, eta supaya batur seuri henteu maksudna lamun aing ngomong-ngomong Tujuan. disalahkan wae cicing urang. Wah, lebih parah kena cicing. lain iya tujuan orang contoh orang nanya ieu mah yang jujur sorangan ketika mere pertanyaan kan orang geus ngadengikeun eta cerita dompet sorangan teh leuwih ti 5 kali Mas sebenarnya tujuan sorangan cerita eta kalingitan dompet tidinya tujuan hiji naon hayang membagikan orang lain Lamun urang ditanya jujur apa ngebodoh? jujur Jujur. Urang mah teu boga tujuan naon-naon. hayang cerita wae Aing ngomong ngecapruk wae ngomong wae. Cuman dina hiji cerita ya loba pesan Pesan. disampaikan di ngobrol Nya teh mah lamun manehna memprediksi terserah maneh. bebas cuman dia mah Untuk buka inti tujuan salah Namanya. sahijina eta salah sahijina. Maksudnya pesan teh naon sih Pak Oki? Pesan teh Ayat-ayat. oh, jadi posisinya Mas sorangan cerita itu diterjemahkan ku si Uki mengandung beberapa pesan beberapa titipan sindiran dan lain-lain lah gitu. lamun setiap obrolan kita terus memprediksi kadinya ge puyeng kena geus entong. Gitu. Maksudnya teh Dan manehna tujuannya lamun urang mah ketika manehna ngomong masalah nu kitu hayang bodor. Dia hayang membahagiakan, hayang bikin senyum orang lain. Tapi menyiksa orang ini. Soalnya orang perlu mikir sih. Iya, ayo. heeh lamun maksudnya kieu Pak. Tiji cantik. Saya niatnya nyindir henteu tuh. Geus ayeuna jujur ya Mas, jujur teu kudu naon. Tong ditembak itu. Heeh, karena Karena halus. Udah tahu. Halus. Teu naon maksudna kieu.
urang mah hayang mencontoh Kanjeng Nabi. Orang pesan misalnya orang hendak ngeritik padahal orang di hati orang hayang orang teh ngomong kieu sugan kasenggol eta omongan orang gitu. Lamun orang bukan tujuan gitu, Eueuh. bukan tujuan gitu. Berarti kan murni hayang diucapkeun orang mah teu hate geus kadinya. kurang dijawab tapi ulah ngelak Heeh. nu kahiji tujuanna hayang kemesraan boh eta outputna jadi simpati jadi perasaan terus nu kadua outputna kebahagiaan itu kan bentuk nu pasti kan tujuan kemesraan tadi. Tah, oke. Ini dijawab kurang ya. Pak Oki, orang rek ngejawab tapi tong sela. Itu mah bahasa justifikasi. Yang tahu tentang aing ya ngomongnya. Nu tahu tentang aing teh aing sorangan. Ada aing ge aing. Naon Daripada istilahna orang ngabobodo aing sorangan ya. lain aing dua. Oh, lain aing duanya, aing ieu mah tujuan naon-naon. Cuman Ada hayang orang sekedar nanya kemesraan. logika sederhana we kieu. Mas kan sering ngobrol jeung urang. Nah, namun orang ingat-ingat nu geus-geus gitu nya. Setiap obrolan nu ka urang gitu nya. Mun misalkan ngambil sampel ka Pak Haji gitu. Saruan tuh diobrolkeun gitu. Diobrolkeun di mana? Nya Cara maksudna teh ngobrolna. ngobrolna eta saruan teh gitu. Buka cara sih. Lain carana maksudna nu diobrolkeun. Ka Haji Asep saruan teh jeung ka urang. Sarua. Bahkan eta teh pernah jadi murid saya. Orang yang cerita ya, orang yang ceritanya karena ngantuk, itu bisa tuan rumah berang sare. Orang yang mengukur kapasitas tentang didik mah loba nu ngerti agama. Pasti abahnya, agama belum tentu kieu. Udah pendengar setia nama aing. Sancana kieu, sancana Pak Haji Asep ka dieu, sancana Pak Haji Asep ka dieu istilahna menjalankan bahasa kieu. Ayo kita kembali ke hadis Al-Qur'an. Tiba teh apa kita teu make hadis Al-Qur'an. Tah, mah ieu mah cerita emang. Tah, seumpama gitu. Tah, Pak Asep ka dieu teh iman geus loba ngerti babakan agama ngerti gitu. Maksudnya diukur kapasitasna ku urang teh. Bisa henteu kawas urang gitu. Maksud teh kieu. Entong sampai belum tentunya Buddha sama Buddha itu belum tentu kadang kayak keras aya tentang pemahaman. Pernah diuji ku urang keilmuanna gitu. Tapi ayeuna mah urang jadi murid Abah jeung Pak Haji Asep. Urang mah posisinya kadang urang-urang ge. Aing terus guru ka saha? Kela aya hiji status anu unik kamari urang nyen status. Mun teu salah mah kieu dari susu dan santan kita belajar persatuan. Dari soda kita belajar kegembiraan. Dari es susu soda kita belajar Berbaur. perpecahan dalam kesatuan. oke. Aya nu mobil coret-coret teh sarana. Mobil-mobil Panther dicet. Sabah anu nu di masjid arek ke masjid. Sok ke masjid tuh kelek. Habis gitu. Habis sehon. Sehon. Nah, aya deui anu pokoknya 5 eta. Pernah teu ieu di antara tiluan teh ngobrol ngedengekeun ngobrol tiluan tah. Da teu jelas dah. Teu jelas ngobrol tiluan eta. Sok lamun opatan dikumpulkeun jeung Gus Japar. Ya mulai ini jelas moal. Karena teh melepaskan urang pernah opatan ditambahan ku urang melohok wae ngomong kenaon sih teh opatan teh. Wah, ente jelas, ente kaos kita lamun kita ngobrolkeun nu jelas. Saha maneh teh? Teu kudu jelas. Ngopi heula ieu. Nah, netralisir, da moal jelas. Urang yang disaruakeun. Henteu nyaho. Jadi status orang teh manehna lagi ngobrol beda kapasitas lah. Kapasitasnya suatu beda kapasitasna gitu. Tapi kieu lamun aya bahasa kita kapasitasnya mereka punya kulit daging sarua nya, punya getih sarua. Apakah orangnya komunikasi manehna? Henteu nyaho. Ketika jeung boga hirup. Nyaho. Eta teh berarti seperti guru saya Beliau. poho aya deui guru saya tadi sa nu tadi sa eta guru saya nu Sehon. lain
Di mana? Mang Musa sah Ari. Nabi Musa sah guru saya. Oh, Nabi Musa kau orang paling iya, soleh. iya, iya, Sah. iya. Nabi Khidir. Nah, Khidir. tah, misalkan kieu nya. Aduh, beren euy. Tadi alus. Kieu. Enggak mandek. Aduh. Minum lah ngopi. Bener. Kan Nabi Musa bilang, "Saha pang solehna?" Saya gitu. Aja nulis soleh. Assalamualaikum. Salam kirain usaha gitu. Cek guru saya teh. Tadi kemana nya arahna? Tadi duh nyaah ieu, Pak. Di atas langit ada langit. Nyaah, lain nyaah, geus kewe engke lamun celong. Lamun celong. Rusak heula tuh. Makana kasih emas mah sebenarnya ngobrol jeung si emas mah kudu ente butuh pemahaman yang tinggi gitu mas, asalkan bisa memahami si emas itu udah kemesraan banget ya. Cek si emas ngeunah cek si emas gelo Da ieu mah ngobrolan ki mah dasaran oke. Dasaran teu jelas. Itu suatu dasaran lain Pak Guru. Lamun jelas kena malah nyambung justru. Jadi tidak butuh ketinggian. Yang diperlukan itu kedalaman. Jelas tuh gak? Lamun kita butuh kejelasan kabeh, gua Pak Guru nu nyaho ya sok nerangkeun ya. Jadi aya cerita burung itu kalau terbang itu semakin jauh. Ih lompatna Abah. Gua inget. Klek. Kunaon budak di paehan. Heeh. Nah, eta mah aya dasaran guru saya teh. Alam naon ngaranna Abah? Tadi kan bahasana teh bahasa si Abah apa mungkin kita nyaho dasaran mereka yang ngobrol teu jelas gitu. Berdasarkan kan jelas itu mah dengan asiknya apa teu jelas tadi klek ya berarti kan dasaran jelas kan gitu tentang langsung wifi tadi sinyalnya ya da bareng kita mah tencan tepi kadinya tapi kita harus berusaha dengan tawakal kita itu kumaha sih. Ya memang kalau mungkin diambil pelajaran kadinya. Entong Cuma kadinya balik ke orang ke- kemaremen, kena orang kemarin wah marem wah bagian. lain kadinya orang mah